Oh, domba sia euy. Ah, lalintuh kieu tingali. Si Haji mah teu atauheun nya teh. Tapi euweuh ka dieu wae si Haji teh nya ka mana nya? Ku aing rek ditemongkeun ya domba anakna teh. Iya kitu euy. Kandang domba si kehed teh. Cing heuh beul aing teu ka dieu yeuh. Lah oh bener euy anakna mah aralus kitu euy. Oh itu aya si kehed geuning itu di kandang. Samperkeun heula ku aing geura. Lan keur naon sia? Ji, oh kebeneran tah rek rek temongkeun anak domba teh ya, Ji. Anu mana euy? Heuh, tah. Nah, kehed lain tilu sia teh ngajuru teh. Heeh, ku teh telo, Ji. Astagfirullahaladzim. Kulabar ari Haji. Ah, rada teu percaya aing mah ka sia mah. Oh, wayahna we ieu mah anak ieu mah milik urang dah Haji mah henteu ngarit teu naon. Heuh, urang teh Haji balik ngarit datang ka dieu domba alah cai geus geus ieu kekerepekan ah heuh da teu kepeuncit Ji. Duh, teu ka sate lebarna aing ah. Sia mah teu malulu ngurus domba kieu teu malulu kebon puguh ning. Nah kumaha sia pagawean teh teu malulu aing mah ah. Ngan cabak ku Haji ieu domba eh tingali. Oh, da meureun euweuh anakna anu dua atuh nya heueuh beak ku indungna jadi lintuh ning eta. Lain ku masalah kitu Ji. Urang nu ngaritna ieu teh Ji. Ngan wayahna anakna mah heuh Haji mah teu meunang paling weluna Haji mah teu cokotan tuh. Asa cek di kandang teh. Boba bangsat kitu nya. Ih, urang tingali heula power. Soalna dewe keamanan ieu teh. Aduh, anjir. Eta bebengok si Haji jeung si Kalan teh di kebon teh di mana ieu di kandang domba anger gurger keneh. Sampeurkeun kitu ya. Hah, lain si lain. Eta si lain. Sia ka mana RW atuh deui? Oh, geus ngadata di dieu ngadenge. Asa recet di kandang domba. Efek teh si lain keur gurger. Tadi mana tadi meni si lain. Ah, RW RW membuat kerusuhan yang ditakoku ieu. Keamanan, keamanan ye. Keamanan, keamanan hansip keamanan mah. Jeung manusia ieu mah. Teu di mana tadi meni kudu di tah. Anjir. Ampun aing. Ieu mah dipecat ieu mah euy. Mata Haji pengke nggak percaya teh ke si RW tah. Urang diperes ku si RW sabaraha kali dah. Hei. Keamanan kampung, ketua kampung. Hayo hayo gurger kieu mah ku aing dikeluarkeun jadi kampung di dieu, dicoret ga. Antong RW atuh ari dikeluarkeun mah keh. Ah, lieur ya, masih keneh loba keneh. Sok tuluy keneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Domba ajak. Eh, kelak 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 kelak. Naon? Naon deui RW?